Halo guys, di sini sedang di kebun guys. Saya sedang di saung, udah ngopi guys. Sedang ngopi, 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 ngopi. So guys, lagi ngopi guys. Guys, anu budak gedok guys. Naon guys? Kebun aing guys. Gimana euy? Guys, ayo bang, bangsat kelapa guys. Bangsat kelapa guys. Hei. Si mau kelapa kan? Guys, ayo bangsat guys. Lain ulah-ulah gitu euy, cing mikir euy. Sia teh bebeja heula euy. Kudu naon euy. Ke bangsat kapangi euy. Tuh guys. Tuh bangsat dah guys. Kelak baik. Heula sia eta gua. Heula dah haus gitu atuh sia teh ngomong heula. Kuna naon aing keur di saung di ditu. Sia main ala-ala wae. Cek aing mah kagok di luhur, tuh nu tilu pangalakeun ayeuna mah. Heuh. Heuh sok buru ala nu tilu tong loba teuing nu tilu. Aya bangsat kanyongan beurang guys. Ku aing langsung dititah we sakalian aing ge hayang guys. Nu tilu tuh guys. Tuh. Murag dua guys. Ya, jadi guys. Tilu guys, geus guys. Oh, awas ulah sakali gede lah. Kayak aing mah bebeja heula dia. Tuh guys. Ora kene guys bangsat nama guys. Bangsat nama ora kene guys. Make tergos guys. Bala beurang kudu sih ulah make tergos gitu dah beurang ieu euy. Pan si beurang pan si kanyahoan era atuh pan urang teh. Heuh padahal kanyahoan ayeuna meureun. Hampura we da geus namanya. Oh, hampura. Mudang dipenta kasalahan dijanjian dia. Iwan mah orang ngakan bogan we. Oke guys. Geus guys, bangsatna kabangi guys.